tadi mailing Konferensi Asia Afrika Anuka Genep Puluh Tilu tahun 2018, Pikanan Munggaran Menteri Luar Negeri Retno Marsudi ngataharkan waktu Piken Nyorang Padung Dengan Jeng Mahasiswa Katut Sahabat KA di Gedong Merdeka Pes Sabtu Isuk-Isuk Politik Luar Negeri Republik Indonesia Mangrupa Jejer Dina Eta Sawala. Menteri Lu Negeri Republik Indonesia Reno Marsudi ngauhan Millangkala Konferensise Afrika ka genepul tilu di Gedung Merdeka Kota Bandung poe Sabtu isuk-isu. Reno Marsdi ngam memang paatkan eta kasempatan piken silaturahmi jeungng para numika cinta mu Katut mahasiswa. Tekurang ti tilu rat orang ngauhan eta sawwala anudi dedeku Reno Marsudi. diantaran Reno tembong Tumanina Tour terbuka mangsa medar pangalamanana selauananoja Anukuru digawei 24 jammpiken Indonesia diantarana prestasi anudi canngking Indonesia jadi anggota tidak tetap dewan keamanan PBB kalawan cankingan suara lewih rembatan Maladewa Dina merebutkan tempat panungtungantinanalima kursi anuges di esiku Jerman Belgia Afrika Selatan Je Republik Dominika. Dina Kacidangngerrasesku pengalaman bangsa Indonesia nyangking penten hijau anu Kawilang Luhur Dina Sawangandunya U utama Na Dina tahun 1855 Baula Indonesia pernah nadikdong Merdeka Bandung mampu umaajkan negara-nagara pi keyorang gerakan di ASEAN Dina Konferensi Asiafri Anukiwariges tepi ka Gpul ti tahun Dinda Rizkyana Asep Houdidin Bandung TV.